tengah Kang Lukman. Kumaha Kang Lukman. Alhamdulillah saya. Dinten ieu meni garantel. Leres pisan. Brondong broncet. Seueur pisan gitu. Saingan SIM kuring nya anu garanteng anu borondong. Aduh. Anu sayusa sareng Teh Ria Fitria kan. Eta teh SMP SMA. SMP SMA. Tos henteu. Oh, tos henteu. Kang Lukman Zena nih bade kintun-kintun salam heula ka saha. Kanggo keluarga nu di bumi pokoknya namanya teh heula kanggo rekan-rekan damel oge aya. Terus linggina di mana Cobi? Linggina di Pasir Koja teh. Tah, halo Pasir Koja. Halo, pokoknya oleh hilap nonton gitu nya. Tong hilap manco teras. Ya. Gandeng balarea aya Kang Lukman. Mohon disarankan ku lagu dua laki. Langsung wae Kang Lukman galindeng balarea. Burica, Burina, Ambiar. Anjen lalaki, kuring lalaki, pada nikah hari boga dirina. Kembang nu jadi impian, tos lami mapaes ati, duh dirimi cinta. Pasti sarwa miboga cinta pada mika hayang tur metik atina iraha laksana rek mati kembang katresna nu jadi cengeceman diri nandangan kasiksa garing pikir ngalang. Orang mi cinta nu sama asa toala kaya anjeun nu jadi rebutan antara dua lalaki nu sami mi cinta ka diri salira rasana diri geus teu daya akang mi cinta anjena harepan ngan ukur harepan nu ayeuna ngan tinggal lamunan sarua miboga cinta pada mika hayang tur metik atina iraha bakal laksana rek metik kembang katresna nu jadi cengeceman diri nandangan kasiksa garing pik ngalang layu orang mi cinta nu sama asa toala kaya anjeun nu jadi rebutan antara dua lalaki nu sami-sami mi cinta ka diri salira rasana diri geus teu daya akang mi cinta anjeuna
harepan ngan ukur harepan nu ayeuna ngan tinggal lamunan diri nandangan kasiksa gari ngapikir ngatang layu orang cinta nu sama asa tuala kaya anjeun jadi rebutan antara dua lalaki nu sami-sami ni cinta kan diri salipira rasana diri geus teu daya akan micinta anjeuna harepan ngan ukur harepan nu ayeuna ngan tinggal lamunan.